Napangkeun ka paraurgi sadaya, jamu kapsul cap jangkrik jalu sareng cap jangkrik bikang, jamu khusus pasangan anu tos narika, dijamin ngengkreng tiap bengi. Aturan nganggo jamu kapsul cap jangkrik jalu sareng cap jangkrik bikang, dileueut sabada salat isya ulah hilap maos bismillah, kenging dileueut nganggo cai herang, cai ente, upami kiat langkung sae dileueut ku cai ngagolak. Pepejeuh ulah dileueut nganggo cai aki kulantaran efek sampingna bakal ngakibatkeun jagreg awak, heuras cangkeng, rengkeng anggota badan, teu bisa usik sama sakali alias jengker. Kaunggulan khasiat jamu cap jangkrik jalu nyaeta ngiatkeun stamina para pamaget, dijamin nambih dugi ka 3 rit, 7 rit, 12 rit, masih kiateun nepi ka level anu pangluhurna. Dijamin parabot parawargi teu as alabatan ruyung kaung, moal terak digegah berit tur kiateun digulantungan kumurang kali nuyuswana 10 taun ka handap. Kaunggulan khasiat jamu cap jangkrik bikang nyaeta ngahudang gairah anu sakitu muncakna kanggo para istri balarea, dijamin ngengkreng tarik tur pasti papuket. Alabatan digulung ku odeng, ngengkreng jeng ngengkreng tarik saperto suara jangkrik jaliteng anu bade diadu, dijamin para tatagi gempar ngadengena tur kabitaeun. Sakali deui jamu kapsul cap jangkrik jalu sareng cap jangkrik bikang didamel tina komposisi anu paling alami, tina jangkrik jaluna sareng jangkrik bikangna anu yuswana masih anom kene, sareng jangkrik mikungna anu kasebutna ABG kene. Pada malan jamu kapsul anu tos canggih tur cepet nyaeta diproses nganggo mesin penggarangan hawupur, nyaeta hawu di dapur, sareng ditipungkeun nganggo mesin cowetu, nyaeta cowet jeung mutu, dicitak nganggo si hago, nyaeta si hayam jago. Kemasan anu menarik tur unik dibungkus ku daun kararas jauh raja bulu, anti rikes, anti seuneu, tur ramah lingkungan. Pamisa darek sadaya peryogi jamu kapsul obat pasangan paling mujarab, ulah salah milih peser wae jamu kapsul cap jangkrik jalu sareng cap jangkrik bikang. Mangga pami parawargi peryogi tos disayogikeun, tiasa dipeser di toko-toko sareng warung-warung anu tos barang krut. Mangga wilujeng milarian upami kirang jelas sareng ragu-ragu, agengan puluh menak puter sakali deui sareng antalkeun capilna kana speaker